Babatuan si Aul. Ade, tadi gerak. Kan tadi teh ngajak dia ngajak anterkeun ka makam teh. Manya batur can baralik geus hayang balik teh. Nah, ate Pak, itu kudu ngajawab di kuburan. Bisi salah di makam. Goblok. Bisa kasupan setan. Di kuburan teh ieu teh panggilkeun kopi tadi jieunkeun. Ka pantis. Goblok anjing di kuburan jeung kopi. Ngomong atuh ka pantis, pantis nyieunkeun kopi. Ah. Anu mau laku mau tuh bisa dong. Ngaco. Ngaco ieu. Ngaco ya. Ngaco nya, Mang Dede mah nya. Wah, Mang Dede mah ngaco geus gelo. Oke, puna katanya tadi aman, da deket Kang Abi kontrakan Ka mana? Eta curup bisi kana irung. Kang Abi kontrak kayak namanya. Itu kan bagas sih. Watos. Aya kasur, geus aya geus ngeunaheun. Kita pasang hordeng lampu tah. Hordeng lampu teh kumaha mah teh. Dede. Oke, lamun geus ngontrak di tenang atek mah de. Aing gua bisa barek atek ajian we amang ah.